Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Jawara Gunung Manglayang. Teu karaos prawargi ayeuna teh nincak bagian ka sabaraha para mitra? Nincak bagian ka 18. Teu karaos. Ieu dongeng prawargi sadaya karangan Uwa Tatang. Urang sami-sami ngabandungan harita teh para wargi balad-balad Aki Mudasir tiasa ditahan ku armada. Kitu teh malah raja sauge dugi ka perlayana kitu. Nalika tarung sareng armada akibat ku kampakna sorangan. Harita armada dibaledog ku kampak nu muter teh ditewak para wargi sadaya ku armada. Ku kakesitan armada eta anjeunna ngaluarkeun wawesen luar biasa. Eta kampak dibalikeun kanu bogana nyaeta ka Rajasa, dugi ka Rajasa harita teh perlayan. Terus atuh Ki Mudasir, Mbah Mudasir harita marentahkeun ka anak buahna sangkan mundur. Kitu para wargi sadaya nya. Dasar Mudasir duit bengol aya puan. Ieu mah galasar gilisir ngajenawal aya kutuan. Dugulan we tuh. Loba kutu mah dugulane para wargi. Mangadu para mitra sadaya urang teraskeun ieu hanca dongeng, mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Carios nyambung judulna Jawara Gunung Manglayang karangan Uwa Tatang dina bagian ka-18. Geus kitu mah Ki Mudasir kasebut pimpinanana rasa keung. Sepana anak buah geus loba nu korban mana gunung panangeuhan tayalian Rajasa geus palastra. Akhirna Ki Mudasir cocorowokan ka anak buahna nu geus malik kaseren ku pihak lawan. Hei, batur-batur, modor. Pokna bari manehna pangheulana mabur. Atuh anak buahna bubar kataburan nu kaditu nu kadieu. Mun teh sirikna teu notog-notogkeun maneh. Atuh masyarakat anu salamet ting ngacorowok. Untuk mabur sewang sata terus beri. Udak. Cek masyarakat meniseah teu puguh dengekeunana. Bari ngabar-ngabar bedog jeung pakarang sejen. Ari armada harita culang cileung manehna ngadenge sora nu jejeritan sasora pisan jeung Nyimas Lisna. Cileung armada luncat ka lebak terus muru nu jejeritan. Tapi nu jejeritan teu kadenge deui. Duka palastra aya nu nganiaya duka kumaha. Reg armada eureun sisi kebon jagong ambekanana ngahegak kesa ngoprol teu beda tinu tas mandi. Waduh. Cilaka Nyimas Lisna sigana anu ngiwat. Tapi teu kadenge di jejeritan palang siang anu nganiaya ieu. Kumaha atuh nya pipetakeun aing geus kieu. Nah balik heula kitu ngabejaan ka ustad atawa terus ususuda ku aing. Lamun aing ngabejaan heula ustad kana pasti Nyimas Lisna kaburu jauh manten dibawa ku si bangsat. Lebih hade ku aing rek tuluy disusud disugan ka Panggi. Kitu dina gerentes hate armada harita teh para wargi sadaya. Sanajan manehna bari lemor, taya nyekal petok-petok acat. Terus init kukurubutan rek nyusul Nyimas Lisna aya nu ngiwat. Ngancan kanyahoan saha mana jeung urang manana nu ngiwat Nyimas Lisna. Bener-bener ke armada bebela pati teh teu keung teuringrang sanajan nyorang tempat nu suni bari paroek oge teu kahalangan ku poek terus kebat para mitra sadaya harita teh neangan Nyimas Lisna. Nepi kala poho boro-boro inget kata tangga Ustad Binata anu carilaka malah nu tadina hayang balik ka lembur bari nepungan nu jadi inunga katut nini jeung akina ge kapopohokeun. Duka rek ka mana nu dituju ka armada neangan Nyimas Lisna cag heula urang tuna di hanjuang siang urang teuneun di haneuleum sieung paragi nyokot ningalkeun. Mangsa datang sampeur deui. Kumaha lalampahan armada handa baris kapanggih nu diteanganana. Usaha Nyimas Lisna diiwatna jeung kumaha nasibna. Kitu deui Ki Mudasir jeung anak buahna nu saralamet. Na terus kebat barali ka panganyerkanana jeung kumaha kahareupna. Nah manehna sadar moal ngalampahkeun deui kajahatan. Kangge pangwaler mangga urang teras perhatoskeun kumaha geletuk batuna kecebur caina kumaha ieu jejer carios. Urang malikan kana kaayaan masyarakat nutas mudag anak buahna Ki Mudasir. Geus baralik deui dina kaayaan lalungse malah aya nu ting kadeprak di buruan masjid.
jeung dina teras sigen beak tanaga amakkanana ting harega kesa ngalucur rumasehan sakujur awakna masing-masing. Sabagian jarag-jag keneh ngagarotong nu carilaka, malah aya 3 urang nu palastra. Sedang ti pihak anak buah Ki Mudasir aya 7 nu korban. Sabagian ukur taratu nu gudawang tak-takna nu gudawang bitisna nu punukna harita masyarakat nu palastra dibawa ka jero masjid sabab dipiwarang ku Ustad Winata nu kakara kaluar tina panyumputanana sareng garwana. Atuh nu taratu gancang diubaran ku Aki Aceng ngan dina sakitu puluh masyarakat aya 6 urang deui nu teu katingali-tingali. Di antarana Bah Subinta Modin anak tatu tatanggana, duka tuluy ngudag musuh, duka geus barali ka imahna, duka waktu aya serangan ti pihak rampok manehna teu daratan. Sabab kabeh nu araya di masjid saurang eueuh nu merhatikeun ka batur, sasat dirina oge ampir-ampiran paragat nyawa. Kitu deui Ustad Winata sareng garwana lap we hilap kanu janten putra sareng ka ibuna awahin ku gempeur teh. Waktu Ustad Winata nuju nyaksian Aki Aceng keur ngubaran nu taratu, di pongpok masjid sada sora nu hing-hingan ceurik. Puguh we Ustad Winata sareng garwana kitu deui nu sejen caruringha, yang Ishak. Ari eta saha nu ceurik di pongpok masjid? Saur Ustad Winata kajang Ishak nu keur nyang saya di juru. Samemejang Ishak nemalan teh Ibu Aisyah garwana Ustad Winata sasauran. La ilaha illallah, moal diebod mah kitu amanah. Mun bere bumi anjeunna diduruk. Saurna sedang nu janten putra sareng ka ibu mah teu diemut-emut, jalaran pangemut anjeunna mah araya di bumina. Cing teh heula ka ditu Jang Ishak. Lamun nya biebod cenah ka dieu kitu, saurna. Sanajan Jang Ishak karasa lungse oge maksakeun maneh kaluar ti masjid. Tuluy ngoreleng ka pongpok masjid anabre. Aya saurang awewe geus kolot teu di baju-baju acan ukur make kutang jeung samping kitu ge samping nararangsa. Saat teh Jang Ishak nanya rada ngagentak. Atuh nu ditanya harita para mitra sadaya ngarenyag pok nyarita. Aduh sia jurig setan. Halah sia. Manggeus dalah ulah rek ngaganggu ka aing sia kira-kira aing geus nini kirek diperkosa onaman mah. Kali-kali itu ganyeng ka sia boya. Teu suri najis aing ngedirek diperkosa. Tadi aing dibabotkeun ku sia jurig. Cek eta awewe bari tangga. Anabreh si horeng para mitra ninina Lilis. Tayalian ibu garwana Ustad Winata samaruk anu nanya teh rampog nu tadi manggul anjeunna. Masya Allah geuning ieu ibu sepuh. Kunaon ibu kunaon? Yang Ishak kakarawaseun bari hate ngarasa reuwas. Hah? Nah saha anjeun teh? Harita teh para mitra ninina Lilis nemena ros bari neges-neges kana rupa Jang Ishak. Ieu mah abdi Bu Ishak. Ku tante Jang Ishak ieu teh nya apanyana ibu mah jurig-jurig jarian. Rek merkosa ka ibu. Ingat ibu kalau bet masjid jalanan sadaya negara aya di masjid. Ari anak ibu jeung minantu aya urang. Ju araya ibu ge tema Jang Ishak geus kitu mah. Ninina Lilis ngadeg teras kalebet masjid diiringkeun ku Jang Ishak. La ilaha illallah geuning ibu teh. Ibu Aisyah enggal muru ibuna kalayan di piwarang cali. Aduh nyimas bagja pisan ibu teh nyimas di tangtayungan keneh ku Allah. Tadi ibu di kamar anu manggul terus ibu rek diperkosa ku si jurig jarian. Si edan teh si rampog. Tulang tongong ibu meuni asa potong dibobotkeun ku manggul. Samarukna ibu nyimas atawa nyelilis meureun. Saura ninina Lilis tos kitu mah Ibu Aisyah nama emutkeun ka putrana. Masyaallah, leres amanah nama emut ayeuna ai Lilis ka mana cenah? Astagfirullahalazim. Duh. Nya mage kakara inget. Dupi ibu tadi teu ningali Lilis di bumi. Saur Ustad Winata reuwas kalayana roska mertuana. Duka teuing Jang Ustad boro-boro nguruskeun diri batur ongkohan. Ibu mah tibada magrib ge teu kungsi panggih deui jeung Nyi Lilis. Di ditu meureun nya ieu nyumput di kamarna. Walerana saleresna mah teu ningali Nyi Mas Lilis. Gusti nu Maha Agung. Nah, meuni teu inget ka anak sorangan atuh ieu teh. Kedaguan ibuna tong waka kaluar amarek neang heula alisna. Ustad Winata ge nama emutkeun ka putrana teras kaluar ti masjid. Dibarengan ku Jang Ishak bus lebet ka bumi bari nyauran Nyi Lilis ti lawangkeun. Lilis. Ustad Winata nyauran bari ningalian kamar Lilis Nyi Mas Lisna. Tapi nu disauran teu ngawaler-waler acan sirilik Ustad Winata kapengker nyauran deui. Samalah Jang Ishak ge pipilueun ngageroan bari tunga tengok ka kamar mandi. Geuning teu aya Mama Ustad,
cek Jang Ishak milu rewas nyaeta Jang Armada ge deui teh budak teh walau Ustad Winata asa teu parugo emutan sirilik Jang Ishak nyirilik bari mukakeun pantok kamar Armada Nyimas Jang Ishak ngagegero malah make jeung tunga tengo kana kolong dipan paragi Armada sare tapi waleh eueuh sasaha kitu deui Armada puguh we Ustad Winata tambih reuas Agung Kamalang cek panggalihna leuheung lamun disalametkeun ku Armada kumaha lamun dibawa kabur ku jahat komo kitu ti heula aya ancaman ti Ki Mudasir dedengkot rampok nu garang kumaha atunya Jang Ishak leuheung lamun dibawa kalawan disalametkeun ku Armada narajang anak Amadi iwat ku si bangsat kamana kudu nyusulna tu Jang Ishak saur Ustad Winata raraina kontan menipias koneas terus ama kumaha upami dicara ku rampok ama Jang Ishak milu hariwang telami Ustad Winata jeung Jang Ishak baralik deui ka masjid tilawang keneh tos ditaros ku garwana kumaha amana aya nyelisna teh mata ditempo ka kamarna jeung ka kamar Armada areueuh ibuna samalah Armada ge eueuh deui waler Ustad Winata atuh nu araya di masjid rada reuas ngadengi nyimas lisna eueuh la ilaha illallah aduh Gusti nu Maha Agung kumaha wae atulisna teu aya teh ka mana lah buru-buru atuh panglareankeun anak kuring buru-buru Waisah ngarawah riwi nangis ngaraos hariwang kudu janten putra teu aya di bumi moal dibawa ka kubur ku si Armada mana saurna deui boga timuru putrana dibawa kabur ku Armada padahal Armada mah eueuh sotenan keur neangan nyimas lisna cing dulur-dulur sakabeh wayahna dipentari dono ku kuring pangneangan ke nyimas lisna nya cing atuh karena Allah na sararea atuh saur Ibu Aisyah Mairan teu kenat-kenat murag-muragkeun Cisoca manahna tamih takibur sanajan masyarakat harita teh cara pekeneh oge teu ngarasa aral subaha teu pasek teu munak kabeh arinit bari pakarangna di Barawa nu aya lintang Aki Aceng jeung 4 urang lalaki nu maturan sedeng sebagian loba arinit marawa obor maksudna rek neangan nyimas lisna kabeh ting alas rak ting ala apruk nusuni disungsi kareuma dipapai kana balumbang diteang kalawan pada ngaloboran tapi weleh teu kapanggih nu nareangan beuki lila beuki jauh nepi ka dur bedung subuh saurang ge eueuh nu hasil malah baralik deui ongkohan geus ngarasa ripuh suku asa pareureus di tapakeunana geus rarayan caang harita di setengahing jalan nutas nareangan nyimas lisna paamprok jeung 3 urang budak jajaka di antarana Modin Hamim jeung Sarpan sobatna Modin reg Modin jeung sobatna rugreg areureun siga nu megatan jalan nutas neangan nyimas lisna aya kana 20 urang ngaso heula para wargi sadaya ngaso para mitra kaum dangu saurang diantara anu tiluan teh nanya stimarana teh kebaraya Modin dan nyarita para mitra malah ditemal ku Mang Dula wah geuning eta Jang Odin puguh Mang teh jeung ieu pada batur teh tas neangan nyimas lisna temal Mang Dula bari neuteup kana beungeut Modin kumaha pangdeng tas neangan nyimas lisna cek Modin semunu reuas nya atas neangan nyimas lisna tapi boleh diasra ka mana-mana ge teu panggih tapak-tapakna acan mangkaning sararea tas ripuh ngayunan si rampok edan teh ayeuna dititah ku Ustad neangan nyimas lisna aduh eta iraha katengana eueuh teh Mang Modin gogodeg bari ngareret ka sobatna nu duaan tadi katangana mah Ustad basa diteang ka imahna damang mah da borora inget kelilin batur atuh diri sorangan hampir-hampiran pegat nyawa tuh nyan sarua we kuring ge Mang boro-boro inget ka ningali diri batur atuh sering indung kuring ka kapanggih bieu ngadu nyumput we lobakeun kana nguning nu mangsa lopa teh anapeun tangan kananga hari tadi laing milu campuh teu eta we ku Mang teu katingali laing jeung bapa laing milu campuh deui ari Mang tidak deui kuring jeung jadi bapa teu pilueun mah manisinakeun kuring teh misah lemur sakitu kuring bangheulana ngabejaan ka imah aya imah kahuruan teh tangtu we ku Mang mah katingali sabab ku geumpeur
kuringnya sarua bororah ningali kana kaayaan batur atuh temal Modin. Jep sararea sakedapan jerempe malah ting haruleng kawas nu badaring. Ari euna manggih batur-batur terus ka marana atuh? Pokna bari ngareretan kanu marengan neangan Nyi Maslisna. Nya teu rek ka mana-mana rek balik we bisi Ustad arep-arepeun. Yuha barudak urang baralik euy. Temal Mang Dula ngajakan baralik ka baturna. Kakara ngalengkah ceg leungeun Mang Dula dicekelan ku Modin. Tetilanan Mang kuring aya tanyakeun je. Ari eta tanggalan Ustad anu ngaran si Armada. Kunaon atuh teu milu neangan sakitu batu ribut nareangan teh anak kedulungan teh. Ari ceuk Ustad mah jeung Jang Ishak mah Armada ge eueuh deui. Temal Mang Dula ngaran eueuh. Eueuh ka mana Mang? Modin neuteub seukeut. Nya teuing ka mana-mana mah pokona mah eueuh di mana we. Da mangga teh teu ngasuh atuh. Kitu. Ari tadi Ustaz jeung Jang Ishak nyebutkeun si Armada eueuh teh sameme mangrek init neangan Nyi Maslisna atawa sanggeusna Mang Init. Modin talete bari teu leupas tina paneteupna. Oh, sameme Mang Init jeung batur-batur di neangan Nyi Maslisna. Tah. Boa-boa geus aya rencana ti tadina Mang. Si rencana ti tadina kumaha ari Jang Modin? Mang Dula can ngartieun kana maksudna Modin. Nya geus aya rencana ti tadina sanu nyaho si Armada Badami jeung Nyi Maslisna rek ngejaat peuting harita. Saoba sakuring milu ngayonan rampog-rampog teh ningali si Armada atuh kuring mah. Cek Modin si Udon boga sangkaan Nyi Maslisna dibawa ngejat ku Armada. Bisa jadi lamun kitu mah Din. Dewek mah sabok-pokeun pisan deui rek ngomong. Heuh boga timuru dibawa kabur ku si Armada. Cek Amin nguatan kana omongan Modin. Tah nyaho Mang tah si Amin boga timuru ka dinya. Lagi semua salah atuh dibawa kabur ku si wawalak teh. Kurang ajar temen nya lamun sarupa kitu mah. Dungu tutut bodoh keong teh eta teh. Ari keureut kawas nu heueuh siga nyantri hate buruk ka kadut-kadutna. Keur Pa Ustad mah nincakana paribasa pagerengakan papalakan teh. Monyet kapaling jagong teh nu kitu teh. Cek Modin beuki gede kayakinan. Sangkaana mah ka Armada mawa kabur Nyi Maslisna. Menang sawatara menit mah Mang Dula jeung batur-baturna eueuh nu ngaromong malah tarungkul. Cing Mang boga hayakeun kadinya yen Nyi Maslisna dibawa kabur ku si Armada. Pokna deui nanya kana pamadegan Dula nu keur tungkul harita teh parawargi. Nyari boga kayakinan mah nu pasti mah acan nya Modin. Ngan timuru mah boga. Tema Mang Dula nu hartina macan bisa nuduh 100% Nyi Maslisna dibawa kabur ku Armada. Yuen mah jeung kuring atuh urang ka Ustad lah. Kuring mah yang nyaho keterangan ti Ustad we nu pasti kuring mah cek Modin. Geus kitu mah bring kabeh arinit rek balik deui ka masjid. Modin leumpang ti hareup meninga gedi. Ngareneng jeung Mang Dula diiringkeun ku puluhna urang nu tas nareangan Nyi Maslisna. Tapi kalawang masjid pok Modin uluk salam. Assalamualaikum. Pok kanu keur di jero masjid meh narembalan samalah Ustad binata pangtarikna. Bari ngalirik kalawang. Waalaikumsalam. Bus sarere arasu ka jero masjid kalawan gugek dari uksila. Kumaha Mang Dula kapanggih anak abdi teh? Ibu Aisyah rupi nu teu sabar engah naroskeun bari soca carinueul tos nangis. Manawi Nyi Mas dipilarian ka ditu ka dieu ge hampir ka ditu dugi ka sisi walungan nanging waleh teu kapenak sareng tapak-tapakna acan atuh. Temal Mang Dula abekan ngahegak keneh sedeng nu sejen tarungkul. Kawas bueuk menang mabuk saurang eueuh nu pipilueun ngaromong ongkohan carapeun. Kumaha atuh amanah ari geus kieu ka mana kudu neangan nu jadi anak. Da eta amanah mah teu inget pisan kalau jadi anak atuh. So Ibu Aisyah hing nangis. Kamelang sareng kahariwang tamah nyayang lebeting dada. Ari Jang Modin das di mana atuh menikah kara temong. Batur mah karumpul di dieu hari ujang jeung Mang Subinta teu katingali-tingali. Saur Ustad Binata nemen naros ka Modin. Mawi sabada rampok jara teh abdi mah teras milarian pun biang. Bere tadi nalika ribut teh anjeunna teh mayunan lumpat. Ari na bae kinten bada subuh kapenak di ditu teret kanang muning Mang Salopa nuju nyumbut hanapeun tangkal kananga. Sabada ngajajapkeun pun biang karo rompok teras mios deui. Sareng ieu Ki Hamim Ki Sapar nu maksana wade nepangan amal sun bilu kumaha naon kitu. Ari na bae tepang sareng ieu Mang Dula saurna tos milarian Nyi Maslisna teu aya. Kan tenan abdi teh ngiring leuwas atuh ama. Tema Modin nyarita tatagna keur. Ngaso.
mitra sadaya ngadenge caritaan Modin gitu. Harita Ustad Winata nanya, najang Modin milu campuh gitu. Ai ama, biraku deui atuh ama abdi teu ngiring sabilillah. Mali manubang payuna ngawartosan aya kahuruan ke pan abdi dugi ka abdi ampir-ampiran paragat bari disabat cangkeng ku rampog. Nu tangtos ama moal kauninga abdi ngiring budak balik rampog. Bujang-bujang ku ama sanes ku sanes ge moal uninga kitu deui abdi. Bujang-bujang ama marhatoskeun si dadap si waru jalan sakitu nu campuhna tuh. Panyana ama mah teu minu bebela pati jang Modin teh. Ari ama mana sinakeun abdi teh misalemur atuh ama. Mung bentena ari kapungkur mah di dieu cakat Aki Aceng. Hain mangali ngarun ngababakan. Dan itu pun biang kekewe pada nyingkur surna teh. Temal Modin make rada mesem sagala. Jantung leres di maslisna teh aya mah. Pokna barina teu. Nyaan eueuh jang Modin bet moalnya jelema anu nitah dipang naon teh dipangneangankeun jelema aya mah. Tanya puntenna tuh bari tumaros ka ama dupi eta armada aya teu aya mah. Matak sajutna turun ti mah ge digusur ku ibuna ka masjid. Teu kungsi ningali deui irung-irungna acan tapi ka ayeuna basa aman yang lilis ge ka imah eueuh sasaha di imah ge walor Ustad Winata sajelasna. Rumawi kieu ama manawinya tadi ge abdi parantos sangem ka Mang Dula. Sang abdi teh upami nyi maslisna sareng armada teu araya kana tangtos anjeunna parantos kaungan janji nu pasti. Mun janji bade teu aya di bumi atawa pieu bade sanuningan nalika ama sareng ibu angkat ka masjid nyi maslisna dicanakna jat ku armada. Cobi ama atanapi ibu sareng anu sanesna dugi kana pangemut kitu saurus abdi atawa henteu. Cek Modin tetep nyangka ka armada mawa kabur nyi maslisna. Celengkeung Aki Aceng nu tas ngubaran jalma nu taratu teh kakara milu nyarita. Kelanan jang Modin. Ulah wa kaboga sangkaan kitu atawa suudon. Sabab pasulan nyi maslisna cantang tu dibawa kabur dina pujang armada. Wah kaboyong ku rampog atawa inu dolim ka nyi maslisna. Bari rek nepakeun jurig pateuh ka armada nu katini ku kari-kari. Ulah kitu pamali matak naon jadi dosa. Malah matak jadi dosa lamun urang sok suudon atawa pitana. Leheung lamun nya kumaha lamun teu. Bari engke dina mana armada datang deui ka dieu. Aya nu ngabejakeun ka manehna sakumaha carita di lain bieu. Beureun jadi namahan pidorakaeun timur ributan jeung batur sorangan. Aya mah kieu lamun bener-bener ilahi ngakukeun urang dieu bari rek sabilulungan jeung jalma rea matak naon isukan geus beurang babarengan ka dieu tariangan lamun kapangi boh salamet boh cilaka bawa warugana ka dewek sugan pan dewek ijabah keneh ku Gusti tiasa mangubarankeun cek Aki Aceng setengah ngagelendeng ka Modin. Rei beungeut Modin kontan peureum siga nu keheul dumeh diomongan kitu ku Aki Aceng. Kuring malih nyangka geuningan ieu mah ku gambaran batin kuring reketek baeud. Heueuh kilang kitu ceuk ilaing ku gambaran batin. Sedang batin teh sarua jeung hate. Naon rupa ucapan kaluar tina hate. Yeuh, lamun kieu mah ceuk ilaing. Ieu teh lain nyangka atawa suudon ngan timuru bisinya nyi maslisna dibawa ke armada. Bari dibawa narek disalametkeun asaba bawa kerampok ngajorag ka dieu. Lain butuh-butuh teh kubana urang dieu teh tapi yakin ngarasa penasaran hayang ngaboyong nyi maslisna. Tah ayeuna mah eueuh salahna ilaing maluruk ka tempat si rampok bisi nyi maslisna dibawa ku manehna. Lamun ilaing aya niat kitu netelakeun ilaing bener-bener rek silih belaan jeung batur salemur. Dewek ge nya geus aki-aki kieu rek mang maluruk ka nyi maslisna. Teuing tepi ka mana kadugana dewek. Ngancek pangrasa hate dewek nyi maslisna can sabaraha jauh ti wongkon urang. Heuh can jauh ti wongkon Sinang Laya. Coba engke di mana geus beurang bari ilaing salerea geus ngaraso hayang nyaho paluru ka beula wetan. Cek Aki Aceng boga gambaran perkara nyi maslisna aya keneh di wongkon Sinang Laya kalawan dijelaskeun cenah mah ti beula wetan. Geletis Modin ngomong harewosan ka Hamim bari pura-pura tungkul. Kosna heueuh aki-aki teh becuskan nujum euy. Tadi dewek ngomongkeun si armada majarkeun dewek pitana. Bongkeun aki-aki kuno euy. Lamun lain satatangga ditotogkeun bener-bener ku dewek teh nya. Aduh, sabala lain mah ka aki-aki itu deh. Nama yang balik namun alilali ge di ngopi moal kalau kana mahan bisa capekeun euy. Cek Modin para mitra sadaya. Harita teh ngadon mikang ewa ka Aki Aceng. Domis tadi dia omongan ulah sok suudon. Kamu Ustad puntenna atau di bari swayunan wangsul jalaran pun biang bilik keungeun deui. Ari kata mitami pun baba nuju ka ujung berung teh.
Modin pamitan rek balik bari ngorejat nangtung kitu deh Hamim jeung Sapar. Pek atudin wayah nanya ama bantuan pangmaluruh ke Nyimas Lilis. Insyaallah mama. Ibu mangga atuh permios. Mangga jang Modin. Ibu Aisyah bari nyusutan cimata ku tungtung kabaya. Geus kitu mah teu uluk salam teu naon jerut Modin teh jeung batur-baturna duaan tarurun ti masjid tuluy ngaleos. Sageus Modin jeung baturna reuweuh Ibu Aisyah name sasauran. Aki cobi atuh panguningakeun perkawis pun anak teh kumaha kinten-kintenna. Tiasa mulih deui kalayan aya dina kasalamatan atapi kumaha Aki? Pangmelengkeun saurna bari neuteub ka Aki Aceng. Insyaallah Nyimas ku Aki bari ditarekahan di rompok. Mamanya bayan Allah Subhanahu wa taala ngaijabah kana tareka Aki kalawan Nyimas Lilis tiasa mulih deui aya dina kasalamatan. Atos we hanapun pokona mah antos hanapna 3 dinten luhurna 5 dinten. Upami teu aya muli bari teu kabenah kudu milari tangtos parantos aya di tempat nu tebih luar wewengkon urang da kitu Nyimas. Eta kinten-kintenna upami leres aya nu nyanakna kudu tebih tapi kudu caket Aki. Ibu Aisyah talete para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso. Para mitra sadaya, Aki Aceng ditanya ku Ibu Aisyah kitu teh tuluy ngajawab. Ari perkawis kuno caket ada nabi kuno tabi mah duka Nyimas jalaran. Ku Aki daca ditarekahan mung ieu mah name ku sawangan wungkul dicanak kadengetan ku 2 urang pameget. Tah ieu mah wayahna we ka barudak kudu rido mangnyiumkeun kuburan keur ieu nu palastra. Udah moal hade jelema nu geus paeh rek diarantem kieu. Tunggal ditu wayahna euy keun bae. Tong mikirkeun je batur salemur itu urut musuh. Da musuh sotenan tadi keur hirup. Nya sok kaditu baraya-baraya dipenta karena Allahna. Keun sual opieun mangke disadiakeun di imah kuring Ustad Winata Mairan. Atuh teu hararese masyarakat arinit ka astana kalawan nyarokot heula pacul ka imahna sewang-sewangan. Datang ke astana pada sibuk nyieun kuburan aya kana welasna. Nu teu kungsi ka bedug lohor kabeh mayit sanggeus meunang nyalatan tuluy dikubur. Nya kitu kula wargana nu korban saurang eueuh nu teu careurik, eueuh nu teu ngarasa sedih sasat ditinggalkeun ku nu jadi tanggalan bari moal bisa tepung deui. Ampir sapoe sapeuting Nyimas Lisna bentang medang sinang laya. Acan aya lalatanana pisan. Sadinten harita Ustad Winata disarengan ku sababaraha urang tatanggana teras milarian ka ditu ka dieu. Nanging weleh teu hasil temahna kanggo Ibu Aisyah janten ngalamun. Manahna gegebegan ingis ku bisi rempan kusugan ingis ingkang putra perlaya aya nu nganiaya. Bari disawang pantosna ngabebengkang temenna di tempat nu barala atawa dipalidkeun ka walungan. Atuh berebay cisona cenah ngalemere kitu deui raraina parantos beueus ku cisoca. Tapi karep peuting deui Nyimas Lisna weleh teu aya raratanana pisan sanajan ti beurangna keneh pada nareangan. Temahna nu nareangan ngarasa ripuh terus badalik deui sewang-sewangan. Peuting harita kacida jempling ongko hantas aya kajadian nepi ka sabaraha urang palastra. Tong boroding kitu aya nu palastra welasna urang bari tas tarung begalan pati cacak aya nu palastra salah saurang ge bari ku panyakit sok ngadak-ngadak asa simpe majarkeun nari kolot perwatakna nu tas ka papatenan. Sajabina ti jempling teh para wargi sadaya dina peuting harita asa namahan kareueung ku ngadenge sora manuk sirit uncuy ngelak. Ti beurang keneh dibubuh kuting keuleungna sora lonok namah-namah kakeung. Heuleut sawatara menit cegug-jegug anjing ngagogog ti kajauhan. Malah aya nu babaung sagala meuni malewung muraikeun simpena peuting. Sanajan ngarasa curiga ku ngadenge anjing rage keur masyarakat ti dinya, saurang ge eueuh daek turun ngan ariatna di imahna sewang-sewangan. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng
tunda ngadadarkeun kayan masyarakat eta tempat beri saurang nu wanita rurun geus puguh kaum awewe mah jeung barudak ti magrib keneh geus narumpi di masing-masing imahna. Memang keur di pakampungan lamun seug ti peuting aya anjing rageng sok aya jalma nu kumelampeng nganduka teuing ari jalma anu bener kalakuanana atawa jalma nu rek ngajahat mah can bisa ditangtukeun. Waktosna seep para wargi sadaya.